Alhamdulillahirabbil alamin. Astagfirullah dunya wadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Alhamdulillah, para pemuda, para bapak, hadirin sadayana, dinamni ayeuna urang sadayana tiasa tepang deui dina acara pangaosan Laskar Manggala Putra. Mudah-mudahan riungan urang sadayana aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, sakumaha biasa para pemuda, urang ngaraskeun hancang ngadares nyata ujung hanca tina bab tauhid anu kamari kadukikeun nemedugi kana Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panginten urang ajeulkeun deui kana saterasna nyata wabatu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du. Karena dina sabada maca bismillah, alhamdulillah, sholawat sinarang salam ka Kangjeng Nabi Muhammad. Ayaqulu mangka ngadawu saha pakiru rahmati rabbihi, dipakir anu banget butuh kana rahmatna gustina kipakir. Al-khabiri anu maha waspada, al-basiri tur anu maha ningali. Ibrahimu nyata Syekh Ibrahim al-Bajuri mangsa Bajuri. Butaksiri turun magaduhan sifat kalawara. Segitu. Dan sabada maca bismillah, alhamdulillah, sholawat sinareng salam ka Kangjeng Nabi Muhammad. Ras ngadawuh saha ngadawuh teh fakirun. Jalma fakir, jalma anu banget butuh usaha ku rahmatna robihi pangerana ki fakir. Aya jalma atawa makhluk kabehanana pasti butuhna ku rahmat Allah. Setiap makhluk, tapi aya golongan jalma anu butuhkeun kana rahmatna Allah. Ngarasa diri cukup, ngarasa diri leuwih beunghar, ngarasa diri leuwih mampu. Di antarana naon? Di antarana jalma anu nolak karena ayana rahmati pangeran, ayana rahmati Allah. Nolak karena ayana rahmat atawa teu butuh teh tadi kana rahmat. Maka aya jalma anu benar-benar butuh bahwa segala perkara eta wungkul ti Allah. Da butuh teh da urang butuh maha butuh. Anal fuqara non Allah maha beunghar, Allah ghaniyun wa anal fuqara, Allah maha beunghar, urang anu maha fakir, butuh pisan urang rahmatna Allah. Maka musonib dia ngaku fakir, anjeunna raras-raras jalmi anu raras-raras mikabutuh ku rahmatna Allah. Al-khabiri anu maha waspada. Kela tengok karinya. Ketika urang bangetna butuh ku Allah, maka urang bakal ngaku ka urang mah teu boga naon-naon. Ka urang mah tadi oge jalma fakir teu boga naon. Maka aya we anu disebut naon? Aya anu disebut
hakul rububiyah, aya anu disebut hakul ubudiyah. Awas hakul rububiyah mah ulah diaku ku urang, harta, famili, atawa anak, keluarga, istri, eta lain anu urang. Hakul rububiyah eta mah titipan ti Gusti Allah, da urang mah teu ngabogaan harta, eta titipan ti Allah. Teu ngabogaan budak, eta titipan ti Allah. Istri, keluarga, famili, maka disebut hakul rububiyah. Aya hakul ubudiyah, hak ubudiyah mah kakara. Imimiti urang diborojokeun ku ibu urang nepi ka urang naon antunkeun ti ieu alam dunya ngajelepeng, bahasa kasarna mah ngajelepeng angkara geus digolerkeun atawa nepi geus maot, maka eta hak ubudiyah, hak urang ieu mah urang, awak urang, amal anu dibawa kabeh bakal keur urang. Jasad urang dimimiti dilahirkeun, sagala perkara nu dipigawe ku urang, nu dilakukeun ku urang, eta naon hakul ubudiyah, hak urang bakal dibawa ku urang, bakal kapanggih ku urang. Kade teu meunang aku bener budak teh urang, tapi awas eta teh titipan. Jadinya ku ieu mah ku saha para ulama spirana domkeun teh geuningan kerenahna. Anu datang ngalong kewan, anu balik ngali ginjing, jatining diri nu sorangan, sejen eta titipan. Salah lamun diakukeun nu sorangan, kapan eta nu pangeran ulah ngaku nunungan, nu kahiji pekakukeun hak ubudiyah nu anjeun, nu kadua pekakukeun hak rububiyah pangeran. Nu kahiji pekakukeun ku anjeun hak rububiyah eta hak anjeun. Jasad anjeun, awak anjeun ieu ke jaga ku Allah bakal diudangkeun deui ketika geus maot, hak anjeun bakal dipentakkeun nu tadi teh amal urang, pagawean urang. Tapi awas hak pangeran. Naon tadi hak pangeran teh? Hakul ubudiyah. Eta mah wayahna hakul ubudiyah mah bakal dipentak deui murang kali urang amanah. Nu urang eta teh amanah titipan, ari titipan bakal disuruhkeun deui usaha. Kudu nitip, nah budak urang bakal dicanak deui ku Allah. Maka ketika budak urang dicanak deui ku Allah, sing ridho ngan ari ngaran amanah wayahna kudu dijaga. Budak urang teh amanah dia titipkeun ku Allah ka urang mangrupakeun amanah. Maka ceuk Allah ieu budak teh dilahirkeun dina kayaan suci bersih, deuk dinasronikeun, deuk diyahudikeun eta kumaha imung bapana. Maka ketika ayat-ayat eta nyebatkeun engke urang bakal ditaros, engke urang bakal ditaros ku Allah, maneh baheula dititipkeun ku kami budak, si budak anjeun titipan ti kami teh dikumahakeun. Nah diyahudikeun, nah dinasronikeun, nah diislamkeun. Tak awas nu kedah urang di ilmu teh bahwa titipan pasti bakal ditaros. Harta benda urang eta sadayana titipan ti Allah ka urang, disiapekeun ka urang. Maka engke di akhirat bakal ditaros deui ku Allah, baheula maneh disiapkeun harta ku kami, dibelikeun naon eta harta. Di mana eta harta meunangna? Maka tina harta dua pertanyaan, di mana jeung ka mana? Di mana meunangna, di kamanakeun balayana.
menang natina halal dipakai di kana halal atau menang natina haram dipakai kana naon. Jadi bakal ditanya nanti dua, di mana harta eta jeung ka mana eta harta. Awas titipan sadayana bakal ditaros ku Allah, bakal ditaroskeun deui ku gaduhan. Tadi oge naon anu datang ka urang sadayana teh eta naon titipan ulah diaku ku urang. Aya menang harta titipan bagikeun deui urang kitu. Tanapi sodakokeun sapali sabab tina harta urang teh aya naon aya hak fakir miskin. Maka urang bakal tiasa ngajagi kana eta titipan. Fakir banget mikabutuh ku rahmatna Allah. Al-Khabiri Allah teh maha waspada. Kapad khabir ieu tina asmaul husna sanes kalebet kana sifat benten jeung al-Bashir. Al-Bashir ieu sifat basor kalebet kana asmaul husna kalebet kana sifat anu wajib di Allah nu 20 ya. Sanes kalebet kana asmaul husna. Saha Ibrahim anu ngarang kana ieu kitab teh Syekh Ibrahim Al-Bajuri anu bangsa Bajuri, orang negara Bajuri gitu ya, bangsa Bajuri nagarana. Dutaksiri anu ngagaduhan sifat lalawora. Sifat lalawora. Lamun aya jalma nyebatkeun abdi lalawora. Anu tujuanana hayang disebut tawadhu, maka eta jalma disebut naria. Abdi malalawora. Nyebat lalawora bari gaduh tujuan hayang disebut tawadhu ku batur. Anu kitu kalebetna justru ria. Anu disebat lalawora tanapi lalawora na musonib di dieu jalma nyebatkeun abdi mah lalawora dina ibadah. Lalawora dina naon? Dina amal-amal soleh. Ta eta kakara naon? Kakara ditaksiri jalma anu rares-rares lalawora tawadhu. Anu tawadhu. Jadi anu nyebutkeun lalawora karena hayang disebut tawadhu mah justru jalma ria, tapi lamun jalma rares-rares lalawora rumasa ibadah lalawora, rumasa ibadah goreng lalai. Eta mah naon? Eta mah naon rares-rares jalma anu tawadhu ditaksiri. Talaba mini badul ihwan. Tolaba parantos menta miniti kami sahabadul ihwan sapalihna dulur-dulur. Syekh Imam Al-Bajuri ngarang kana ieu kitab teh lantaran parantos nyungkeun ka aranjeunna teh sapalihna dulur-dulur al-ihwan. Upami lapan ihwan eta dulurna dulur saagama. Dulur agama Islam. Upami dulur sabeuteung tetapi dulur nasab eta mah pake bahasana ihwah akhun atawa pamistri mah akhwat eta dulur sa susu, dulur sa indung, dulur sa bapa urang kitu. Lamun bahasa ihwan dulur saagama da urang sadayana ge dulur saur Kangjeng Rasul ge. Ulu muslimin ihwanun sadayana jalma muslim teh eta dulur. Orang-orang muslim sadayana nyungkeun ka anjeunna adalah dulur-dulur supaya naon? Aslahallahu li walahum. Musonib nyelang heula kana lapan aslaha. Ngadoa heula supaya naon? Supaya ngagampangkeun aslahallahu li walahum al-hala wasana an aktuba. Itu langsung kana naon? Itu langsung kana tolaba mini badul ihwan an aktuba diserang heula ku anjeunna kana lapan aslaha ngadoakeun heula aslaha nyungkeun heula ka Allah aslaha muga ngagampangkeun muga ngaluluskeun saha Allah Gusti Allah li ka kami walahum sareng ka badul ihwan al halakana tingkah wasana sareng kalakuan dina lantaran naon an aktuba dina lantaran bade nyerahkeun lahu
pikeun itu badul ikhwan teh keur rencangan teh keur sahabat-sahabat muslim teh risalatan kana hiji risalah tastamilu anu itu risalah ala sifatil maula kana sifat kapangeranan. Janten para badul ikhwan teh para sahabat-sahabat muslim teh tanapi dulur-dulur Islam teh nyungkeun ka Imam Al-Bajuri supaya dipangdamelkeun hiji risalah anu eta risalah teh eusina naon sifat kapangeranan, sifat anu wajib di Allah. Anu ayat 20 teh anu dikumpulkeun dina wujud kidam baqo mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basor kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basiran mutakaliman. Eta anu 20 sifat anu wajib pikeun Allah. Eta sifatil maula, sifat anu wajib pikeun Allah. Wa ada diha sareng lalawanana itu sifatil maula. Sifat 20 wajib, maka aya sifat anu mustahil sami 20. Anu dikumpulkeun dina nadon Adam hudus panamu masalah lil hawadisi ihtiyajuka ta'adud ajud karoha jahlun mautun sumun umyun bukmun ajijan karihan jahilan mayitan asoma ama abkama. Eta lawan tina naon, lawan tina sifat anu wajib di Allah. Atanapi wa'ada diha sareng lalawanana sifat anu wajib. Wa ma yajuju bihaqihi ta'ala sareng perkara anu benang di Allah. Naon perkara anu benang di Allah? Bi'lu kulimu mungkinin. Penang pikeun Allah bi'lu kuli mungkinin ngadamel saban-saban perkara anu mungkin. Keur Allah ngadamel perkara hukumna mungkin, teu wajib, teu mustahil. Teu mustahil geus aya ya alam dunia. Mustahil dan moal aya. Teu wajib. Lamun perkara anu mungkin hukumna wajib ke Allah, maka perkara anu mungkin jadi wajib ayana. Ketika aya wajib ke Allah, maka aya nu ngawajibkeun ka Allah. Ketika aya nu ngawajibkeun ka Allah, maka bakal aya daur antara kita salsul. Ketika aya daur antara kita salsul, maka Allah dikabutuhkan ngayakeun. Lamun Allah dikabutuhkan ngayakeun atuh geus we pangeran teh langsung kan ngayakeun ka Allah. Sedangkan kan di Al-Quran jelas kul man rabbus samawati wal ardh kul lillah. Pejakeun ku anjeun Muhammad saha anu ngurus pirang-pirang langit jeung bumi ieu teh. Pejakeun ku anjeun nyaeta Allah. Maka mustahil perkara anu mungkin jadi wajib. Sabab ayana di alam dunya hukumna jaiz penang, teu wajib teu mustahil. Lamun wajib maka tadi ge bakal aya daur, bakal aya tasalsul. Gitu. Wa alama sareng perkara bihaqihi wa alama sareng perkara yajib wan wajib bihaqihi rasuli dina hakna para rasul. Sareng kana perkara anu wajib di rasul. Perkara anu wajib di rasul teh sadayana aya opat. Hiji sifat amanah, 2 patonah, 3 tablik. Sidik amanah, tablik, patonah. Hiji sidik, kedua amanah, katilu tablik, kaopat patonah. Sidik para rasul bener. Mal aya para rasul anu bohong. Lamun para rasul bohong, maka para rasul bakal ngidamel kana paharaman atanapi pamakruhan. Sedangkan para rasul itu didamel kana paharaman jeung pamakruhan.
Lamun para rasul bohong maka berita ti Allah bohong, sedangkan Allah itu pernah bohong, mustahil gitu. Para rasul amanah kapercaya ya, dipilih kumigawe perkara anu di kungadugikeun sakabeh perkara anu ku Allah dipiwarang ngadugikeun. Al-Qur'an sadayana didugikeun ku Allah kaum ku para rasul ka umatna. Atepan piwarang Allah Kangjeng Rasul didugikeun ka umatna. Puasa sadayana piwarangan Allah didugikeun amanah. Tabligh para rasul tabligh ngadugikeun segala perkara anu ku Allah dipiwarang didugikeun teh tadi. Teras patonah pinter. Para rasul pinter geuning cenah Umi Kangjeng Rasul eta sanes bodoh, tapi Kangjeng Rasul teu tiasa nyerat sang teu tiasa maca tina lantaran teu sakola. Itu teu diajar, tapi pinter luar biasa. Kange naon? Ayakimu hujatan alal khosri. Kange ngayakeun hujah pikeun ngelehkeun musuh pardu. Samusuh parduna jalma kafir. Setiap jalma kafir pasti bakal ngayakeun hujah ka para rasul, maka para rasul tiasa ngajawab sadayana hujah gayang kaangkung sok sanaos kaluar tina Al-Qur'an. Hujah para rasul sadayana dibimbing ku Allah tina Al-Qur'an oge ku kapinteran para rasul. Sadayana pasti hujah-hujah ti orang-orang kafir sadayana tiasa diwalor ku para rasul. Itu pinter gitu. Wa ma yastahilu wa ma sareng perkara yastahilu anu mustahil bihaqihim dina hakna para rasul. Mustahil para rasul khianat, mustahil para rasul bodoh, kitman, nyebutkeun ilmu ya, mungkin para rasul kitman nyebutkeun ilmu anu sababna li anna katamal ilmi mal umum saestuna nyebutkeun ilmu teh dilaknat. Kiraku para rasul nyebutkeun ilmu, kiraku para rasul dilaknat gitu, mungkin gitu. Wa ma sareng perkara ya juju anu beunang. Wa ma sareng perkara ya juju anu beunang dina hakna para rasul. Nah perkara menang di Rasul, anu jahit di Rasul, a'rodu basariyah, sifat bangsa kamanusiaan. Di sifat bangsa kamanusiaan, para Rasul sami jeung urang sadayana manusia. Dina Al-Quran disebutkan bahwa kami mengutus ka para Rasul di jajaran aranjeun, jalma-jalma berarti maksudna teh ka jalma-jalma. Para rasul sami jeung urang sadayana sok tuang sok leueut nikah bahkan teu damang. Naon teu damangna para rasul eta henteu mata kirangan kana martabatna para rasul al-aliyati. Teu ngirangan kana martabat para rasul anu luhur. Nah atuh make li ana manjilihi antaran saestuna ieu tempat teh lada ilmu teu langgeng. Ieu alam dunya teh teu langgeng. Para rasul teh kekasihna Allah. Ari ngaran-ngaran kekasihna Allah pasti bakal aya dina kebahagiaan terus ya, pasti bakal dibahagiakeun ku kekasihna ieu. Tapi kulantaran ieu munjilah ieu tempat teh lain tempat anu langgeng, lain tempat anu abadi, da kabungahan jeung kabagjaanan teu didikeun dina tempat anu rusak. Maka aya we naon teu damang ka para rasul tujuanna keur naon? Keur ningkatkeun, keur naikkeun darajat para rasul. Keur nambah-nambah kasabaranna para rasul. Lamun teh alam dunya ieu ku Allah dilanggengkeun, maka para rasul mah aya teu damang bakal dibungahkeun terus. Dan kayaknya jalma-jalma geus kasup ka surga malah aya nu geuring di surga. Tugan panas diri serius. Dek nyieun toko obat seperti itu apotek. Oh, sabab naon? Darul akhirah mah geus asupna darul. Tempat anu langgeng. Ketika tempat geus langgeng maka di dinya tempat kabangahan hungkul.
Neraka sarua tempat langgeng, maka ketika ke neraka maka dia siksaan anu terus-terusan teueun. Tah ayana para rasul teu damang eta naon tina nandakeun bahwa ieu tempat lain tempat anu langgeng, tempat anu ruksak, maka kabungah kabagyaan ku Allah dina tempat nu ruksak mah moal dibikeun terus. Sanajan para rasul kekasihna Allah ku Allah ditibaan panyawa Kangjeng Nabi Ayub teu damang lagi. Sadayana para rasul kantos teu damangna para rasul teu ngirangan kana martabatna para rasul, justru matak naikkeun kana derajatna para rasul, termasuk urang oge. Jalma mukmin, jalma muslim ketika kenging musibah, ketika teu damang eta teh kedah mah syukuran. Sing sabar. Naon sababna? Sabab jalana Allah ditangkatkeun derajat jalma-jalma muslim ku kitu. Ku teu damang. Sabab naon? Eta tadi teh teu damang mangka ngangkatkeun derajatna jalma. Sabab pan teu damang teh ku Allah dicanak 4 perkara ketika jalma teu damang. Iji sehatna jadi naon? Jadi gering. Kadua rasana nu tadi nama tuang nikmat teu damang makan sagala kitu geuna. Ada buah-buahan teu geuna, ada hal sate ge teu hayang ngareret-ngaret acan sumpaiwan teh. Keur teu damang terus teu. Rupana dicanak ku Allah sarpa teu damang. Muka opat panyawatna muka opat dosana ku Allah dicanak. Cageurna dicanak digentosan ku teu damang, rasana dicanak nu tadina raraos jadi teu raos. Rupana dicanak nu tadina cenghar jadi pias, terus panyawatna teras dosana ge dicanak. Maka ketika Allah miwarang nyihatkeun deui ka eta jalma, ceuk Allah malaikat balikeun deui nu tilu. Cageurna balikeun deui, rasana balikeun deui, rupana balikeun deui. Balikeun deui ku malaikat. Ceuk malaikat ka Allah, ya Allah ari kumaha dosana tuh? Cek Allah kumaha dosana mapicieun ka laut. Maka ku Allah dosana dipicieun ka laut jadi buaya, dijieun buaya. Maka tong kaget lamun buaya ganas. Da dijieun ge tina dosa. Gitu itu dijieun dosana dipicieun ka laut dijadikeun buaya. Maka ketika jalma cager tina gering dosana geus dihampura ku Allah, geus dipicieun dosana. Tah eta naon nandakeun jalma diangkat derajatna ku Allah. Mata lamun aya can anyar gering gancang ka imahna naon minta doa geura insyaallah dijabah. Anu nembet teu damang teh mata disunatkeun ngalayan anu teu damang ngadoakeun bari nyungkeun doa teh kitu. Kan jalma teu boga dosa mah doana diijabah terus teh. Nu ingal damang menuju teu damang mata sunat ngadoakeun jeung sunat nyungkeun doa anu teu damang teh ngalayan teh. Teu sunat mawa ompreng tadi kira rasana ge. Rasana ge tadi ge. Tina lantaran dicanak ku Allah gitu. Dan kemah mun ngalayat teh kitu, munjangnya ugi ngalayat teh nyangakeun panglayatna kedupi doana mudah-mudahan sing ngadama sawalerna abdi doakeun. Ieu usaha nuju pagojot kitu sing dilancarkeun. Kitu tilu ngalayat teh. Sabab teu damang mah dosana geus teu aya pasti doana diijabah. Sabari aminan ku para malaikat. Didinya nu ada raya gitu. Semangat ke malayat damangnya siapa gitu. Ka semangat ngridwan. Ya berkagojot usaha kudu penuh kedamang. Kedonana. Doa kana misom dari itu. Ka misom. Ka doa misom berarti sadayana. Pak teras kedai, Pak ajabtu teras ibadanan kuring, muka itu badul ikhwan di ibadanan, ku badul ikhwan teh, ku Syekh Imam Al-Bajuri, ila dalika kana nyin kitab risalah. Pakul tu teras nyarios abdi, wabillahi sareng eta wungkul ka Allah,
atau piku ari nyuhunkeun pitulung. Jadi hungkul ka Allah nyuhunkeun pitulung. Naon ari ngaran taufik teh atuh? Ngaran taufik teh khuliqul qudrati taati. Eta ngaran taufik. Kan harus apanya berbenang taufik sing jadi bahasa taufik teh. Kita apa naon taufik teh? Taufik teh naon? Khuliqul iradati, khuliqul qudrati taati. Idamelna naon? Idamelna kana pagawean taat. Eta naon? Taufik. Idamelna atawa mampuna kana digawe kana taat. Maka lawana tina naon? Tina taat atanapi lawana tina taufik naon? Hudilah. Alhamdulillah teh. Alhamdulillah teh. Alhamdulillah teh. Alhamdulillah teh henteu mampuhna kana migawe taat atawa tegasna mah migawe kana naon? Kana maksiat. Jadi urang teh kudu sing tebihkeun tina alhamdulillah. Mudah-mudahan sing dipasihan taufik. Sabab naon Yahudi lama naon teu mampuhna kana migawe taat. Teu mampu eta bisa gitu. Maka tina lantaran teu ayana mampu kana ayana taufik atarabi kana ayana taat, maka bakal jauh tina naon? Tina iman oge. Gitu sabab teu mampu gitu. Maka kurang sok paribasa naon nyuhunkeun taufik baik sareng Allah. Naon nyuhunkeun pitulung ti Allah sareng hidayah. Aya taufik aya hidayah. Ai biasana ku para ajengan suka sebatkeun bahwa taufik mah geus aya. Petunjuk taufik teh. Aya hidayah petunjuk kitu nya. Geus aya hidayahna mah misalna aya teh taufik mah hidayah mah geus pasti aya teras petunjuk mah dituluhkeun. Para ajengan, para kiai, para mubalik bisa ayeuna pidato di mana-mana kan. Pangaosan tu datang pangaosan di jieun ceramah-ceramah singkat atanapi dina media sosial. Supaya naon? Supaya jalma menang hidayah, menang pitunjuk nah, gitu. Maka anu kudu disungkeun ku urang teh naon? Taufik na sabab tadi teh naon? Khuliqul qudrati taat ayana ngidamel kana taat kan hese. Justru orang mah jauh-jauh kana hudila kana maksiatna orang nu semangat teh kitu nya. Ai kana taat mah hese gitu. Gitu. Yajib ala kulli mukallaf wajib ka setiap jalma mukallaf. Ieu teh disebutkeun jalma muslim. Yajib ala muslimin itu. Yajibu ala sahsi itu, tapi ia diwajibkeunana ala kulli mukallaf. Asakur jalma mukallaf kataklif ku hukum syara. Dek jalma Islam, dek jalma kafir, dek sahabat kabehanna kataklif ku hukum syara. Mana mukallaf teh? Mukallaf teh jalma anu bisa narima kana atanapi bisa nguping, bisa nepi ka manehanana naon? Keterangan agama kamu kalap. Jadi kataklif ku hukum syara. Sampurna panca indrana. Nah, makanya sampurna panca indrana. Nah, ketika lamun jalma tibawaan lahir teu sampurna panca indra khusus anu dua dina soca sareng dina cepil, maka eta teu kataklif ku hukum syara. Amun kumplit duanana lamun salah sahijina mah masih kene. Soca normal, cepil henteu normal masih kene taklif hukum syara. Sabab tiasa ningal, tiasa ningal bisa belajar ilmu syara, bisa ngerti. Cepil nguping, biasa
Kemudian cepil nguping soca henteu ieu tina cepil bisa meskipun bisa belajar bahwa suanten ieu teh kieu maksudna. Maka ketika komplit soca jeung cepil teu normal, cepil teu nguping, soca teu ninggal, eta tos teu kataklif ku hukum syara. Sabab pancain ran dua ieu pokok mah bisa menerima katinggal teu ka kuping teu. Di tos daya naon hukum syara anu bisa katampi atau naon informasi katampi. Maka eta teu kataklif ku hukum syara, termasuk nu gelo teu kataklif ku hukum syara. Kitu nya. Nu gelo ti budak. Kumaha lamun nu gelo di tengah jalan. Di jalan wae. Maksudna kieu di leutik ketika gede ketika dewasa teh cager biasa geus gede gelo. Kitu nya. Nu gelo eta dihampura salagi gelona ya. Maka ketika cager dina gelo hukum syara kataklif deui. Memeh gelo cager ngalakukeun dosa can katobatan kabur gelo, maka dosa anu memeh gelo eta engke bakal diperhitungkeun anggar di akhirat. Jadi anu dihampuran mah ketika gelo kumaha ibadahna nah dikodoan nah henteu ketika engke cager deui ibadahna mah teu kudu dikodoan deui. Tapi sepupu geus kataklif hukum syara. Misalkan gelona 5 tahun, 5 tahun cager, maka ketika cager ina gelona 5 tahun eta teu kudu dikodoan. Da tadi oge nu gelo teu kataklif hukum syara. Ngan begitu cager hukum syara berarti berlaku deui gitu. Lamun samemehna teh normal teu gelo, kudu gelo nepi ka maotna. Nya eta mah teu bisa menentukan dakhul jannah. Nah, sababna pan aya amal-amal memeh gelona gitu nya. Nah, lamun memeh gelona amal-amalna alus terus gelo nya eta mah mungkin dakhul jannah gitu nya keur anu gelo. Tuh, matak mung gelo gitu daripada jadi jelema teu cager. Beda anu gelo jeung teu cager. Mung gelo daripada teu cager gitu. Teu cager akhlakna gitu nya. Gitu. Sabab gelo saya jaminan gitu. Anu disebut mukalaf ti payun ku kersana Ustaz Romano ge sami parantos dijelaskeun arti mukalaf ta urang mah sadayana kalebet mukalaf kitu nya mukataklif ku hukum syara. Naon kewajiban jalma mukalaf teh aya riba mayajibu fi haqqihi ta'ala wa mayastahilu wa mayajuju. Perkara anu naon wajib dina hakna Allah, mustahil dina hakna Allah, sareng perkara anu penang di Allah. Eta panginten kewajiban urang anu bakal ke dibahas hiji-hiji dina sifat-sifat Allah anu 20 wajib, sifat Allah anu 20 mustahil, sareng hiji sifat anu wajib anu jaiz di Allah. Opat sifat wajib di Rasul, opat anu mustahil di Rasul, sareng hiji anu menang di Rasul. Janten sadayana akong itu aya 50 20 wajib di Allah, 20 mustahil di Allah, janten 40 hiji anu menang di Allah, janten 40 hiji. Opat wajib di Rasul, opat menang di Rasul, hiji menang di Rasul, janten salapan sareng 40 hiji, janten 50. Sok sanaos aya sebagian ulama aya menyebutkeun bahwa sifat wajib di Allah teh aya 50 hiji. Termasuk Imam Ibnu Arabi nyebutkeun 50 hiji. Mana hijina? Hijina aya sifat wajib di Allah. Naon? Takwin. Sifat deui aya cenah di Allah sifat takwin. Bada lebet karena sifat ma'ani, janten sifat ma'ani aya 8. Aya salapnya aya 8. Dibentrok Imam Abu Hasan Al-Asy'ari bahwa takwin teh hartosna teh naon jadi ayat gitu. Maka saur Imam Abu Hasan Al-Asy'ari takwin mah teu kalebet kana sifat, sabab takwin mah kalebetna kana naon? Kana ta'alluq karatub sifat qudrat. Kan lebetna kana naon? Lebetna kana tanjiji hadis. Ya.
kan tina ta'alluq sifat kudrat Allah teh aya disebut tanjiji hadis ngayakeun kana tawa ceugna perkara sabada dikudratkeun ku Allah, maka takwil teu kalebet kana sifat nu wajib di Allah gitu. Sebab eta lebetna kana naon? Kana ta'alluq sifat kudrat katanya. Tapi eta mah keur ilmu keur urang bahwa aya ulama nyebatkeun sifat nu wajib di Allah teh aya 50 hiji gitu kan gambaran keur urang. Tapi urang mah urang eta we nu tiba heula diajarkeun ku sepuh-sepuh urang bahwa sifat wajib di Allah teh kata Nabi aqidul iman teh aya 50 gitu nya. Oke, panjang penginten babaranana, mudah-mudahan urang sadayana dipasihan kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala, dipasihan yuswa anu panjang bari barokah, dia tiasa diangge ibadah. Mudah-mudahan silaturahmi urang dinten ayeuna aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ku barokahna wasilah biungan urang sadayana, oleh-oleh urang sadayana, keluarga urang sadayana, wargi-wargi urang sadayana, tatangi urang sadayana ke kabarokahan. Mudah-mudahan sadayana sing dipasihan kesehatan kakiatan ku Allah Subhanahu wa taala. Hapunten kasuhun sadayana kalpatan etes tuning tina kabodohan sim kuring anu resna tuning hidayah taufik Allah Subhanahu wa taala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.